Cenah mah bapa aing rek ka dieu. Cenah mah bapa aing keur ka dieu. KDM nu rek ka dieu KDM. Cenah mah ayeuna di Pangandaran isuk ka Cijulang. KDM nu rek ka dieu naon di? Cenah mah bapa aing keur ka dieu. Aing koranya meni. Cenah mah Naon sia teh ih. Aing teh tadi nanya mah teh emalan bae. Anu rek ka dieu teh KDM saha? Bapa aing nu ayeuna jadi gubernur. Arek ka dieu. Heeh, ka Pangandaran aing bunga. Arek ka dieu ka urang. Heeh. Ka bapau. Ka Pangandaran. Ka dieu. Ulah nyebut arek ka dieu atuh nyebutna arek ka Pangandaran gitu. Kan aing ngomong ke Pangandaran Suti ah. Nya sia mah ku aing teh tanya teh tadi teh emalan bae. Nyanyi nyanyi. Nyanyi. Gitu. Hah? Teu aneh ari teu datang ka imah mah ka Pangandaran mah.